Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma badu. Puji miwah syukur urang sanggakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala anu alhamdulillah kalayan takdir timantena urang sadaya tiasa riung mumpulung patepung lawung dewi dina yeu carios. Anu mudah-mudahan ieu acara teh tiasa ngajanten keun hiji wasilah ngengingkeun safaatul utma dina pu kiamah amin ya Allah ya robbal alamin. Ogi rahmat miwah salam mugia sawalamina dicurah tur dilimpah kapaduka Rasul wastana Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka para keluargana, sahabatna, tabiina, ogi mudah-mudahan eta rahmat teh dugi ka urang sadayana amin ya Allah ya robbal alamin. Palamitra anu dipihormat dina denget ayuna sim kuring masih ngadongengkeun carios, leuweung larangan. Teu hilap Mang Agustin ngemutkeun laksanakeun salat, sanaos dina kondisi kasibukan pada melan, kumargi ari salat teh tos janten bagja urang, wajib selaku muslim. Sakumaha pidau Rasul. Miftahul jannati as-shola'ah. Hartosna, kunci surganya eta solat, Hair Ahmad. Tak jadi kuncina surga tehnya eta solat. Sabab. Inna sholata anil fahsya'i wal munkar. Solat teh ngajauhkeun tina perbuatan keji jeung mungkar. Insya Allah lamun urang jauh tina pamungkaran jauh tina larangan Allah, kening bagja di akhirat. Kukituna jaga solat urang jeng kudu bener urang sholatna, ulah gereges gedebuk nikum gajleng, sing nyatai solatna sing khusyuk. Duh. Hapunteun palamitra, tebih teuing ngalantur, hapunten sakali deui. Mangga urang teraskeun kana hanca. Bra'al leuweung larangan. Bagian ke-21. Wilujeng tepang Dewi Palamitra, hayu urang teraskeun dongeng anu katunda, wilujeng ngadangukeun, bra'al Mungguh kacida kuatna, tatali batin anu nganteng antara hiji indung jeung anakna. Atra tur pertela, buruk-buruk papan jati, najan burung palung bodo gelo ogi, margono anu kiwari salin wujud jadi anjing hideung, hakikat nama, anggerwi manusa anu dilahirkeun tina rahim hiji indung, nyaeta Nyi Ratmi. Waktu puhu pingping anjing hideung, anu manggupaka apesanana, katiru puhaur koneng, harita keneh, Nyi Ratmi anu keur ngagoler bari sasambat kanu jadi anak, nyaeta Margono. Langsung ngoreja. Berengbeng Nyi Ratmi lumpat. Kaluar ti imahna, muru ka tempat anjing hideung anu keur dikepung, lengkah Nyi Ratmi, jiga aya nuntun. Barang srok Nyi Ratmi ngajerit. Ningali anjing hideung, anu ngarumpuyuk bari baloboran getih. Sabalikna, anjing hideung anu tadina geus rek morejak, bari siap-siap narajang kanu ngepungna, niat narek ngadu jiwa, kagok borontok kapalang carambang. Lamun manehna kudu ngababatang ngajampana bugang di eta patempatan, kudu aya pangeusi kampung anu jadi korban, perlaya marengan manehna. Kitu, pamikir Margono, anu warugana kabungkus dina rupa anjing hideung. Ngan, niat ieu anjing hideung, jadi ngarengkok. Barang ningali anu jadi indung, nyaeta Nyi Ratmi, datang kadinya. Kasadaran, mimiti nyangkaruk dina atina. Kaduhung, geus milampah nirca, hayang ceurik jejeritan, hayang nyuh dina dampal suku nu jadi indung. Hanjakal, telat. Sangu geus jadi bubur. Pangeusi kampung, anu ngepung ieu anjing hideung, geus teu mere ampun. Komo, ningali ieu anjing geus beunang ka pesanana.
Dimimitian ku si sapla, anu ngajorelat bari ngahaumbat keun bedogna, nu diarah sirah yeu anjing. Sanajan samemehna yeu anjing jiga rek pasrah, tapi ari ningali seuseukut bedog anu ngagurila prek narok sirah nama, yeu anjing, geuat ngincek ningkahan. Ngan, gerakanana geus teu sarancing geus tadi, perbawa hati anu pinuh ku kapaurih. Katambah tatu anu cukup parna dina puhu pingpingna, ngajadikeun gerakan nyincet yeu anjing, rada lat. Wuut keras. Bedog panjang si sapla, memang teu jadi narok sirah yeu anjing. Tapi, masih kena keunakana daun ceuli katuhuna. Gaik, anjing hideung. Ngagaik. Daun ceulina, rumpung. Getik, ngacer. Itu kan, aya warga anu nyudukeun tumbak kana ketemplong yeu anjing. Set, bres, seuseukeun tumbak, ngagabres. Anjing hideung ngagaik tarik. Tigigir, dipindo ku saurang warga anu ngababukeun halu kana tonggong yeu anjing. Buk krak kadengi sora tulang tonggong anu potong. Yeu anjing, ngudukung. Guyang getih. Panonna anu hurung, tur biasana buringas, kiwari ceule wiu. Neu teup ka nyirat ni anu keur teterejelan, hayang leupas tina rangkulan lurah Wikarta, nu jadi salakina. Anjing hideung, lalaunan ngangkat sirahna, neu teup bulan purnama. Aya anu ngalembereh tina dua matana, cimata. Geus kitu, cumunggung dieu anjing babaung. Sorana melas melis, matak tikawatireun. Jung, lalaunan anjing hideung cengkat, terus ngalengkah lalaunan, muruka apa lebah nyiratni, hanjakal, samemeh yeu anjing tepi kanu dituju, tigigir, aya cahaya bodas ngagurilap, nigas beu heungna. Kolepat keras, gelenceng. Beu heung yeu anjing sapat, ditigasku bedo panjang nasi sapla, sirahna ngagelenceng, terus ragrak, hari upeun sukuna nyiratni. Ningali eta sirah anjing nugurus papisah jeung ragana, ragrak hari upeun manehna. Nyiratni, ngajerit panjang. Geus kitu, les. Kapiuhan. Waktos palamitra CF, tangtos panasaran, tapi da kumaha atuh kedah hanca. Mangga urang antos salajengna. Caat permios,